salajengna dina nalika sujud sagedeung tumanina urang oge kedah nyarangkeun sadar diri naon nu dicium ku urang teh naon anu keur ku urang dicium teh naon taneuh lantai tah urang teh sing sadar teh bakal nyusruk ka jero kitu ge mun kapanggih jasad urang dalam jika korban Adam Lion Air mah dikusruk mah yang dikubur dia anu jelas urang teh bakal kaclep ditelan apapun cara Allah Subhanahu wa taala. Sing nepi kalau hadisnya urang teh sujud itu ngaranna salat disarangan kunaon ku perasa. Jadi disarankan salatnya lain yang salukur sujud kayak taraweh biasanya gaspol jangan di Blitar 20 kilo dengan pun 7 menit hebat hadirin rahimah itu kena sidir sapi makna supaya kapendak naon nikmatna urang dina nalika sholat wabil khusus dan nalika sujud tumanina antang nasib gerakan kantas dipraktekannya kemudian sujud jadi dampapean kena naon nilep ada nyebutnya kecuali kekeongan menuju bareu atanapi asam urat menuju kanjeng esen nilep sama udur syar'i teu aya udur syar'i wayahna dampapean kudu ieu kedah muka ulah muka tadi ulah rapat nah sakit menghadap ke arah mana kim tungtung ambung adab itu dina nalika naon sujud kita wa akmaluhu ayukabbiru lil sujud kesempurnaanana atos kamari nyaeta kedah maos takbir intiqal dina nalika yang tidak kana naon kana sujud jadi Allahu Akbar tanpa mengangkat pandangan. Jadi saat tosnya tidak, tapi terkena nanti ya tidak itu terkenging panjang-panjang. Sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd. Bade hamdan katsiran thayyiban mubarakan bima samawati wa mil ardi wa mil masjid min syai'in ba'du mangga bade kunut namun dina rakaat terakhir mangga sabab kunut di situasi seperti pandemi ayeuna itu disunahkan dina tiap sholat orang melaksanakan naon Allahumma anfa'na wala'a wa bawal disunahkan dina setiap sholat dalam situasi pandemi pada ayeuna. Tapi kan di dia mah salah satu nanti komunitas bebas pandemi sabab sadayana ge teh aya nu naon alhamdulillah. Dia sareng-sareng anu mantak jadi parah mentana psikologisna kasieuna jadi itu mantak bahayana kasieuna lain panyawa dan tetap kurang kada ajaki hadirin rahimah. Jadi itu kanggo ngajagina di antara tengah doa tolak bala atanabi sujud nanti kunut naon kunut lidafil bala sujud dengan membaca takbir tanpa mengangkat panah. Nomor ke-10 dina rukun salat nyaeta tumaninah dina sujud. Gitu. Jadi bihaitu yanala mawdi as-sujudihi taqwa ra'sahu. Jadi si teh betul-betul menahan beban ulah sieun hideung. Ulah sieun hideung. Jadi si ulah diangkangkeun ku naon? Ku tangan da bisi naon teh gitu. Tetap ia harus menahan beban. Mastaka teh menahan beban. Itu dalam rangka kesempurnaan sujud. Kumaha lamun nuju sujud ngadangu anu pak Allahu Akbar. Dadanguan Aisyah itu imam naon sujud. Jadi orang makmum enak nuju tumanina sujud sugante imam cengkat
aya ditinggali sujud terus balik. Itu batal. Jadi lamun orang aya cengkat ternyata imam masih sujud terus kencali tumbuhan imam ulah we deui. Lamun orang cengkat imam sujud kene orang balik deui urang batal. Katanya bilih kajangan kasus terjadi semacam eta. Orang makmum cengkat imam sujud kene urang ulah eueuh deui teraskeun we calik. Lamun bal sujud nu kadua bagian gandeng calik heula antosan imam. Begitu imam beres sujud nu kadua anjeunna ngadeg sampai urang ikuti imam. Terus ayeuna lamun urang nuju salatnya lira cengkat dina naon? Dina sujud gara-gara leuwas anak urang, adik urang, urang dipikir nyeungeut mercon. Gitu tah, leuwas. Urang otomatis ke sujud naon? Terperangan. Tah eta mah uwihan deui sabab tujuan cengkatna lain jang cali di antara dua sujud tapi lain jang nandakeun urang beres sujud. Lamun urang tadi lagi cania cengkat dina naon? Sujud. Sementara nu mantap urang jadi cengkatna teh itu hanya semata-mata karena luas eta mah uwihan deui naonna sujudna. Tapi lamun urang geus merhitungkeun beres datari ge naon sujud ieu mah cengkat sakalian luas teraskeun. Ngan lamun urang memang tadi lagi can diniatan naon cengkat sujud dor uwihan deui wayahna tadi keur da eta mah cengkatna lain karena rek cengkat dina sujud tapi karena nomor ke-11 julus baina sajdatain calik di antara dua sujud. Calik nate calik iftirosh hari iftirosh teh dampal sampean palih kencak dibuka diamparkeun di laman bobokok urang itu namina iftirosh. Dina firoshun artos nate kasur ampar jadi diamparan ku dampal bikuli rokaatin sawaun sholla qa'iman au muttaji. Calik di antara dua sujud itu terjadi dalam setiap rakaat. Pada untuk itu kan terjadi kaliwat rukun sholat. Itu salajengna baca doa dina nalika urang calik di antara dua sujud. Pamilina kitab sulam rugi karena wa'afi Robin firli warhamni wajburni wa'afini wa'afin Robin firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Hadisna rugi karena wa'af ditambihan wa'fu anni ditambihan wa'afini wa'fu bisa anu eta abi kaek dikawafikeun bae berapa lain hadis di kana wa'fu anni kan bae eta ke doa bae sama bae intinya birli warhamni di satara itu doa dina julus baina sajdatain. Maka sekarang Robbi firli terus wa'fu anni itu kenging nambihan Imam Ghazali wa'fu asal nama Robbi firli hartosna ya Allah hampura itu teh doa terus warhamni rahmat abdi kanyaah abdi kadede abdi wajburni naon wajbur tambalan tutupan tambalan kakirangan jelma al insan mahalul khatawat manusia mah tempatna kasalahan teu aya nu aman tina kasalahan teu mimiti barang udang di kasareng teu lah urang mah teu gawe kasalahan suluh aya subuh paberahan
Nah, itu abi mah teu kesalahan ibu-ibu teh ku bapak diajakan teu daek, ngajawabna keur nyari awak, kesalahan. Jadi seueur dosa-dosa anu teu karasa, asa teu dosa kitu teh kan dosa. Kurang hade kana janten bojo, kurang tanggung jawab kana janten bojo kan dosa. Kurang pernah sasadu ka istri, mah hampura salami pikeun dinten kawajiban mah selebihna nyusuan teh ku bapak teh kudu digaji. Salian disandang pangan bapak teh kudu ngagaji mamah nyusuan budak bapak osokna tara kan teh dosa kan urang itu sasama urang suami istri dacan dosa kan sejen dacan dosa langsung ka Gusti makana Rabbi fir warham wajibur makana tambahan ya Allah kalepatan abdi warfa'ni luhurkeun darajat. Jadi orang mencari ketinggian derajat itu lain di hadapan manusia, tapi di hadapan manusia disebut nanti puji. Lamun kasep, asal kasep disebutnya gumas. Lamun asa gelis disebutnya gumas. Lamun asa pinter disebutnya gumin. Mun asa itu gumin itu atau belum sambung. Guminter, gumas ya. Asa gaya gumas. Itu makana warfa. Ya Allah luhurkeun darajat. Da abi mah milari kaluhuran darajat dan dipanggilkeun makhluk, tapi dipanggilkeun da bagus. Warzu rizkian abdi. Wahdi tuduhkeun abdi. Kan orang terkadang sanajan apa tapi kurang orang teh loba lincak anu salah mungkin orang loba poho kasaha ka Allah teu milih kana hidayah ti Allah teu milih petunjuk ti saha ti Allah teu milih kana subulas salam tapi kana subulas syaitan naudzubillah min makana wahdin ya Allah tuduhkeun abdi. Zada al-Ghazali wa'fu cari Imam Ghazali tambahan atuh wa'fu ampura abdi. Wa zada al-mutawalli aidan usih al-mutawalli ditamihan Rabbi habli qalban taqiyan naqiyan minasyirki ayat apa jam Rabbi habli qalban taqiyan ya Allah paparin abdi hate anu naon tak peta katakwa teh ka saha maka aya doa maksud Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal ghina ya Allah abdi nyuhunkeun petunjuk hidayah wa tuqa nyuhunkeun kata wal afaf nyuhunkeun karaksa diri tina meminta-minta ka manusia wal ghina nyuhunkeun diraksa diri nyuhunkeun ka beunghar maksudna beunghar hati lain beunghar harta sebab beunghar harta teu ngajami beunghar hati. Ciri jelema beunghar teh merasa cukup. Ciri jelema miskin hati selalu merasa kurang. Ayo orang pernah merasa cukup tuh, sok merasa kurang bae kan? Geus teh. Ngabayang baheula ya Allah meunang hayang boga sepeda, geus boga sepeda teh. Teu karasa ieu nikmatna teh hayang boga motor. Ngabayang geus boga motor teh ya Allah hayang boga pokoknya mah amun boga mobil rek diurus bae butut oke geus boga teh mobil teu karasa ieu bungahna sabab ngabayangkeun hayang kareta api. Jadi jelema mah selalu merasa kurang bae gitu pasti eta karakter manusia anu sajatina tah kumaha carana supaya berarti merasa puas ku karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya orientasi nanti ulah dunia umum tapi kejar nanti kena akhirat. Jadi orang sama gigit tujuannya sing ngain ke Allah, sing nepi ke akhirat. Pikiran teh orang tanya, sagede ngaos mah ke akhirat dan asa ikhlas. Ngan di damel orang cari nafkah gitunya. Itu kan amal dunia. Dan tujuannya orang milari naon, milari upah, milari ujroh, milari keuntungan. Dina damel orang. Tapi kan itu bisa jadi lebih ke Allah namun niatnya ikhlas.
tujuanana tetap Allah. Ya Allah abdi makikiran, abdi ngagaduhan kewajiban dipongkeun abdi mencanikah aya ibu rahmat, aya dulur-dulur abdi kudu ditanggung jawab. Paling henteu ya Allah abdi kikian teh paling henteu abdi teh nyusakeun ka saha? Ka batur, kabutuh abdi mah tiasa kacung. Kan dia diparentah udang ka Gusti. Itu nepi ka Gusti Allah. Sanajan wujud nyatana katingalina milari dunia. Sanajan gitu. Tapi lamun dikaitkeun ka Allah kan itu insya Allah jadi amal tabungan anu bisa kita sabar yang dia mah. Apapun profesi orang. Ini niatnya punya lempengkeun naonna? Niatna lempengkeun tujuan nana. Hade bener ucapanana, hade bener patekadanana, hade bener kalakuan. Dasarna tina la ilaha illallah. Jadi orang belum tentu ayeuna anu wujudna juga ama akhirat itu diterima Allah, belum tentu. Lamun manehna niatan teh tapi sekalipun wujud nyatana orang kojengkang ka sawah, torolong ka kebon, nginci ka pagawean, tapi ternyata tujuanana nu ka sawah, ka kebon, ka pagawean miharap ridho Allah Ta'ala, kitu sote abdi darmaning bakti darmaning perintah laha maka sabat walaya maka sabat jadi tanawana jadi nilai ibadah ku gawe ku didamel diniatan ibadah orientasina Allah dugi bisa gitunya. Jadi tetap sekalipun wujudna rupana amanon dunya tujuanana arahkeun ka mana ka akhirat supaya papangi jeung Allah. Ingkuring kado rekan namina Ustaz Tazaka Bonansa di Al-Idrisiyah Pegendingan kantos dipajang di banner-banner menuju kamari nyalon bupati nyalon bupati Tasik Malaya, cuman anjeunna ka handle sareng Kang Asep Poso ka handle karena itu korban PHP Demokrat. Karena terlepas daripada itu Ustaz Tazaka banyak bercerita simpuring anjeunna pesantren Al-Idrisiyah anu pelaku usaha tambak udangna 50 tambak di Cipatuja tonan per bulan berapa miliar. Anjeunna ketika melaporkan anjeunna salah satu ustaz muda dipercatkeun ku Syekh eta pesantren kanggo mengelola sektor ekonomi. Anjeunna begitu pada laporan keberhasilan bisnis nu diraih ka langkungan anjeunna sebab anjeunna bagian sektor ekonomi pesantren kumaha saya ngomong teuing laporan ka apa gitu. Nah hade anjeun kikituan teh sing nepi ka Allah gitu. Anjeun kikituan teh sing nepi ka saha? Jadi apapun profesi kita, apapun wadifah orang tetap tujuannya masing nepi ka saha? Hindari profesi pegawaian apapun itu anu mantap jauh jeung saha? Jeung Allah. Gitunya. Ternyata luar biasa itu. Begitu we bangga untuk ieu. Oh hebat ente, luar biasa ente. Tunda eta. Nepi teu ka Allah eta teh kitu. Jadi mengingatkan apapun kegemilangan prestasi di dunia, karena dunia memalila. Kamari Abu Yahya Cikurtusi, masya Allah maghfir wa yarham. Dinten salasa meninggal jeung Kang Solihin Hamidah ngantunkeun. Banyak orang-orang simpuring tatangi namina Kang Asep Sutijo di Bandung. Dibuatkan subuh enjing-enjing di warang sarapan pengalajan terkenalna istrinya tos oyang sadaya. Jadi apapun prestasi kegemilangan di dunia ma'ain abadi sadaya lagi dikantur. Namun sakitu Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Simpuring ngabahas sujud sareng filosofina supaya leres-leres ketika sujud teh karasa urang teh naon si ari urang teh dharma roprak dinyawaan hirup ge dihirupkeun lamun lumakukeun dilakukeun jika naon jika wayang gatot gaca gagas teh digagahkeun usaha kudalang waktuna we digolerkeun takatinihan bujur secepot kadang leres
Urang ge keur jaya, keur gagah ulah rasa ladang saha. Urang ingat aya dalam saha Allah Subhanahu wa taala. Moy nalika ngadoa warfa'ni warjukni wa'afi. Mugi Gusti maparinan kawarasan ka diri. Itu teh doa ya. Geus kitu beres salat urang mulai wiridan ieu pas ngadoa we nu teh beres assalamualaikum langsung geus hade teh ngadoa saja. Ngan simkuring mendapat diskusi utamikeun zikir ka minimal tasbih, tahmid, takbir mah tu baca. Sajaman baca subhanallah 30 kilo, alhamdulillah 30 kilo, Allahu akbar 30 kilo, jumlah jamnya 88 disampurnakeun ku la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu walahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi 100 maka dihampura dosana di salat ka salat. Urang makan sok nengan teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga orang kumaca tasbih, tahmid, takbir teu kaburu ngadoa. Da urang utamakeun zikir, maka fa'uti khairu ma'atos sa'id. Abdullah ma'atos sa'id. Anjeunna bakal dibere melebihi jelema nu ngadoa ka saha. Jadi man sabalahu dzikru lamun nunggukeun ka eta jelema zikir sehingga ku zikir eta an mas'alatihi jua barang penta ngadoa ka saha ka Allah da teu kaburu kunaon teh ku zikir teh fa'ato abdola ma'utis sa'ilin maka bakal dibere eta jelema melebihi kahadean jelema-jelema nu dibere ku Allah gara-gara ngadoa. Jadi da Allah mah sebenarnya maha naon sih? Maha uning urang hayang ka nyi inem tadi ya Allah abdi hayang ka nyi Allah mah maha naon ieu? Maha uningan. Tinggal urang we eksan sing bener dipayeuneun Gusti Allah. Eling ka saha kanu kagunganana. Jadi obat terbaik gitu. Nanti ikhtiarannya paling henteu kan minimal didatangan ka sepuhna ya pinten-pinten dipasikeun moal ka saha. Ulah juga orang itu orang bojong apa ya kasepunan di hadapan we mitoha wah apa di hadapan ayeuna pan aya ide kumaha carana mitohana ngingu domba ame asup apa assalamualaikum buka tutup salam assalamualaikum eta naon ieu rame di luar sapertos nama domba lepas tapi mitoha teh hayu we yang hareupan gitu ada Allah itu maha uningan naon anu di pikahaya ku urang percaya teh Allah ninggalin yakin kan lamun urang ayeuna katunggu teu barang penta tapi urang tetep urang teh gaduh hayu ada cita-cita urang katunggu ku zikir mengingat Allah pasti ku Allah bakal dibere melebihi kebaikan jelema anu sok penta ka saha hartina lain goreng penta lain goreng ngadoa eta ge cara urang ka Allah dari parentah ngadoa ngan ketika urang ayeuna leuwih katunggu ku zikir langsung tentunya jika hadir da ujung-ujung natina sholat ke eling ka saha ka Allah inna sholata li dzikri sholat kan jembatan menuju eling ka saha lamun ayeuna sholat masih euah-euah teu daek eling ka saha ka Allah itu masalah berarti sholatna teu acan naon teu acan munggah haji sakumaha rongkahna munggah haji urang pada sholat mayar teu ente kan ngongkos acanya kecuali jemaah ada jauh na motor saeutik kitu ge da mapake kanya mukena da sakali meser kapake saumur sarung sami tapi rek munggah haji sabaraha buayana per kursi paling teu urang kedah gaduh 30 juta duit ka berangkat bere 35 40 kedah gaduh sabulan booking seat 30 juta atas booking seat aja daftar ayeuna daftar tungguna seberapa 12 ayeuna mendaftar 2020 hiji tambah 12 seberapa 2032 tahun 2032 urang benar kan urang geus aya komitmen di sana ngan eta ibadah anu sakitu rakaatna cek Allah
Faida qadaitu manasikakum fadkurullah. Ai geus beres memunggah haji nasi eling ka saha? Ka Allah. Ieu mahanas hajina haji Wahyu, hajina haji Nurdin. Haji Wahyu naon? Haji karena ngajual sawahna payu, akhirnya jadi munggah haji. Aya Haji Nurdin karena anjeunna geus kerja di posisi strategis di jabatan pemerintahan, baik itu di jabatan perusahaan, ayeuna mah munggah haji di mana di kantor kudu nungan diangkatkeun munggah haji. Tah haji naon eta? Haji Nur. Nu penting rek Haji Nurdin, rek Haji Wahyu, rek haji apa saja balik ka iman ulah jadi Haji Dul Majid, haji kedua kawana Hamas.